A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Faslun fi hifdzil lisani. Faslun fi hifdzil lisani. Ye pasal rek nyarioskeun tentang ngaraksa lidah, menjaga lidah. Satu pasal menerangkan tentang menjaga lidah. Qala alaihi salatu wassalamu, telah berkata Rasulullah alaihi salatu wassalamu, semoga tercurahkan atasnya limpahan rahmat, wassalamu dan hormat. La tu'ayyir ahadan bima fihi pama min lahmin illa wa fihi admun wala kafaratun lil ghibati hatta yastahillahu aw yastaghfir lahu. La tu'ayyir, la tu'ayyir, ojo nyela sira, jangan mencela kalian, ahadan ing wong kang suwiji, ahadan terhadap salah seorang, bima kalawan perkara, bima dengan sesuatu, fihi ing dalam yama, fihi di dalamnya, pama min lahmin, maka ora saking daging, pama min lahmin, maka tidak ada daging, illa wa fihi admun, angin ikut tetap ing dalamnya daging, illa wa fihi admum, illa wa fihi admun, kecuali di dalam daging tersebut, wala kafarata lil ghibah, lan ora ono kiparate lil ghibati kedewe ingkang gibah, wala kafarata, dan tidak ada kiparatnya lil ghibati terhadap orang yang gibah, hatta yastahillahu au yastaghfiralahu, sehingga sehingga mere halal sapa wong ahad, au yastaghfir lahu, atau ngahampura ya ahad,
hatta yastahillahu, sehingga diberi halal, ya, aw yastaghfirallahu, atau diberi ampunan oleh orang tersebut. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, janganlah kalian menyela, ulah nyela, seorang ulah nyela hiji jalma bima fihi, kalawan hiji perkara anu memang dilakonan ku eta jalma teh, eta nya nu memang dilakonan ku eta jalma. Karena naon, pama min lahmin illa wa fihi admun, maka setiap ayeuna tepati-pati daging illa wa fihi admun, kecuali dina eta daging teh aya tulang, ya. Nah, artina lamun nyela hiji jalma, lamun nyela hiji jalma, maka sami jeung ngadahar daging dulurna. Nyela hiji jalma sami jeung ngadahar daging dulurna. Bari dagingna lain daging asak, daging bangkai. Makana dina keterangan jalma anu ngalakukeun gibah teh sami jeung ngadahar bangke dulurna. Maka jelas dina Al-Qur'an wala yaghtab ba'dukum ba'd, ulah nyieun gibah, ya, ulah nyieun gibah antara sapali anjeun ka sapayuna sanesna gitu. Jadi ulah pada nyieun gibah artina gibah teh ngomongkeun kagorengan batur ka batur gitu, ngomongkeun kagorengan batur ka batur. Maka diibaratkeun seperti jalma anu ngadahar bangke dulur, kira-kira anu ngadahar bangke manfaat moal geuleuh teu, geuleuh lamun langsung mah, tapi teu karasa eta lamun urang ngalaksanakeun gibah teh sami jeung ngadahar bangke dulurna. Artinya digambarkeun bangke teh kagorengan, nya, kaawonan, kagorengan batur, maksiat batur, eta teh kan digambarkeun bangke. Ketika orang ngomongkeun pamaksiatan batur, kagorengan batur, berarti sami aja ngadahar bangke gitu kan. Nah eta kunaon make dilarang la tu ayyir ahadan bima fihi pama min lahmin illa wa fi admun, sabab non wala kafarata lil gibah, teu aya kiparat, nya, teu aya kiparat kangge jalma anu migawe gibah. Ieu nya, teu aya kiparat kangge jalma anu migawe gibah surkannya Rasul, hatta yastahillahu aw yastaghfirallahu, sehingga dihalalkeun, ya, sehingga dihalalkeun ku jalma anu digibahanana, aw yastaghfirallahu, atawa jalma anu digibahanna teh ngahampura ka jalma anu ngagibahna. Coba berat tadi, berat, ya. Kira-kira lamun urang geus ngomongkeun kagorengan batur pek teh minta hampura ka jalmana, urang cenah peuting ngomongkeun kagorengan maneh euy jeung si anu bisa mah gitu, berat. Sedangkan wala kafarata, teu aya kifarat kana gibah kecuali dihalalkeun ku jalma anu digibahanana, atawa memang dihampura, ya, ku jalma anu digibahanana. Itu surkannya Rasul, wala kafarata, ya, lil gibati hatta yastahillahu aw yastaghfirallahu. Makana ulah daek ngagibah, sehingga ku Allah dilarang dina Al-Qur'an ge wala yaghtab ba'dukum ba'dha, ya. Ieu meskipun memang secara faktana leres, ya, si eta jalma teh, ya, si eta jalma teh ngalakukeun hiji kasalahan, tapi Allah Subhanahu wa taala, Allah, ya, Allah nutup teu kana aibna, nutup teu kana kasalahanana sugan ku Allah disebarkeun.
kawanah henteu teu dibuka-buka. Ari kitu ku urang sebagai hambana dibuka-buka gitu nya. Langsung disebutkeun sahaja mina gitu ngaranna. Adapun di sekrit mah teu disebutkeun namina sebagai naon, sebagai ibroh, sebagai contoh, sebagai misal. Ya, bahwasana perbuatan kita misalkan aya hiji jalma anu migawe maksiat ya di kampung ieu teh kieu-kieuna. Tah ieu teh sebuah maksiat anu memang dilarang ku agama. Kesalahan anu memang teu kengeng disebarkeun. Tadi disebutkan tapi disekret namina, ditutup namina. Tah eta mah lain ngagibah. Sabab kira-kira jalma nu ngarengekeun terangeun teu? Teu gitu. Anu teu kengeng teh nerangkeun gitu. Namina bahkan meureun alamatna pagawean teh eta teu kengeng gibah. Tapi catatan dina masalah gibah nya dina masalah gibah diantawisna sareng ulama nerangkeun dina masalah gibah aya gibah anu dimenangkeun ya, aya gibah anu dimenangkeun. Contohna diantawisna gibah limaslahatil ummah, gibah pikeun kamaslahatan umat. Emang aya gibah anu pikeun kamaslahatan umat? Contohnya seperti kumaha? Pemimpin dolim. Kira-kira jadi maslahat mah? Mau jadi maslahat. Ya. Mau jadi maslahat. Anu pikeun maslahat contoh. Ya, contoh. Hiji jalma misalkan si A lah. Orang dipasihan nama si A. Si A di hiji kampung nyolong hayam. Ya, nyolong hayam. Ari kitu ku si B kanyawan. Digerebog kanyawan diintip. Oh, si eta ning paingan unggal peuting leungit wae hayam ya. Di kampung ieu teh. Lain saukur hayam hungkul. Ya. Naon tah? Cawu, nangka. Oh, sagala rupa we pepelakan oge. Imeut. Ya, ku si A teh tah. Ku si B kanyawan. Wah, urang laporkeun dia. Ya, laporkeun ka Pak RT, laporkeun ka Pak RW gitu nya. Dilaporkeun tah. Ya, ka jalma anu memang boga pengaruh untuk menangani eta. Dibejakeun laku si B teh bahwa si A teh ya, jam sakean nyolong nonta, nyolong cau, ya, nyolong ayeuna hayam. Aya dengan buktina gitu. Ulah saukur cariosan unggul buktina gitu. Buktina naon misalkan enak kan pakai handphone, foto atau video gitu tah. Ya, tah buktina ieu. Oh, jelas. Eta ngomongkeun gorengan batur. Nah, ngomongkeun gorengan batur, nyolong kan kagorengan maksiat, dosa. Tapi tujuanna naon? Limaslahatil ummah. Tamaka gibah seperti itu ku para ulama dimenangkeun. Sabab limaslahatil ummah tujuanna pikeun ngamasakeun ummah. Coba lamun ceuk si B teh, orang mah mung dibeja-beja. Ya, sabab naon teh pan gibah eta mun. Lain tujuan eta ngabeja-beja teh pikeun ngamaslahatkeun gitu. Tambah otomatis lamun ku Pak RT di tangan itu, Pak RW tangan itu mah jelas jelema ti mana misalkan baik di kampung eta asli jelema teh ataupun di kampung lain gitu kan. Tuntuna kan keun diberi peringatan. Kumaha jangan keluar solusina. Tah eta nu bener. Kan aya nu salah oge. Ya. Bener mah si B teh nyahoeun buktina aya. Tapi salahna dibejakeun ka jalma anu lain pikeun tujuan ngabereskeun gitu. Dibejakeun kata tanggana, "Cenah si eta mah nyolong tah." Ya, buji sudah beja-beja sakampung we ear nyahoeun kabeh kitu nya. Tah eta mah eueuh tujuan pikeun limaslahatil ummah. Tujuanna naon? Pikeun ngabejakeun kagorengan batur gitu. Nya tujuanana tah eta masuk kana gibah keneh. Jadi anu menang teh nyaeta anu langsung gitu. Kajalma anu boga peran penting pikeun ngamaslahatkeun, pikeun ngabereskeun eta hiji permasalahan teh. Atau contoh sanesna hiji jalma si A lah ya ngalaksanakeun minum-minuman keras ya, ngalaksanakeun minuman keras di hiji tempat misalkan di kampung eta kanyahoan ku si B dilaporkeun lah
kagorengan anta ka PRT ka PRW otomatis eta gibah sanes gibah sabana ta ngabejakeun namina saha ngalaksanakeun kaawona model kumaha tah tapi eta gibah anu mubah artina menang gitunya bahkan bisa jadi naon tah wajib lamun teh mah pikeun ngamasakeun mah tiga ngabereskeun sabab ngarasahkeun eta pikeun ngabereskeun pagawean dosa perdosaan dengan cara enak ngalaporkeun ka aparatur pemerintah gitu anu boga wewenang pikeun ngabereskeunana supaya eta pamaksiatan teh henteu teterusan dilaksanakeun coba lamun diantep kira-kira teterusan moal gitu seperti gitulah lamun diantep pamaksiatan ya kena di kana kaidah ya jalma anu ningali kana hiji maksiat pek teh hare-hare gitu teu naon tah teu ngaban teu naon teu ayeuna menanggapi ya ningali pamaksiatan ningali dosa pek teh teu nanggapi maneh-maneh urang-urang saboro teuing ya teu aya rasa naon tah teu aya rasa prihatin teu aya rasa ayeuna tumbuh dina diri urang hayang ngabereskeun gitu ya maka beunang tah dosana jadi salah mah posisi gitu nya salah jadi kudu tetep we dina hati urang teh ketika ningali hiji maksiat nya lamun mampu ku leungeun pake leungeun urang teu boga wewenang nya make naon omongan atau aneh kene make naon deui pala yoga bil biadi wa ilam lamun teh mah henteu naon tah teu mampu wa ilam yasati pabilisani lamun teu mampu lisan pabiqolbi kalawan hate kulisan teu secara langsung urang laporkeun we ka aparatur pemerintah anu berwenang gitu ya anu berwenang tah eta dengan cara eta jadi ulah diantep ketika ya hiji masalah hiji naon tah hiji pamaksiatan hiji dosa di hiji tempat urang ulah diantep justru lamun diantep mah semakin terus bahkan nantina berkembang tungtungna ulah nyalahkeun ketika Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun azabna ka eta kampung ketika ayeuna geus naon tah teu seimbang antara jalma anu ibadah jeung jalma anu maksiat maka siap-siap tah Allah Subhanahu wa taala bakal ngalindih kalawan azab gitu. Ketika ayeuna di hiji tempat teu seimbang antara anu ibadah jeung maksiat gitu. Maka semakin merajalelana maksiat, maka siap-siap Allah Subhanahu wa taala bakal nurunkeun azabna. Anu berupa naon wae azabna mah gitu. Ya. Tah eta penting. Jadi aya nya Dis, aya ngomongkeun batur tapi menang gitu gibah menang secara tadi teh contohna di antawisna tapi lamun tema jadi teu sakabeh gibah teh dilarang aya gibah anu dimenangkeun seperti gitu ya pikeun kamaslahatan umat tapi kudu bener aturanna kudu ngomongkeunana ka jalma anu boga wewenang gitu lain ieu mah Ardan ngomongkeun ka Adis ngomongkeun ka Caca ngomong ka Ismi terus meretel ongkona ketika aya eta teh laporkeun langsung ka Pak Ustad gitu nya dan ngares teu ulah meretel ka Adis kira-kira Adis ek mere ieu mah kebijakan mah kumaha kamu langsung we jadi ulah sampaikeun dosa heula gitu tadi lamun cara tadi Adan ngomong ke Adis, Adan ngomong ke Caca, ke Ismi, ke Rina, berarti dosa ngalewatan dosa heula gitu, ngalewatan dosa heula anu tadi jadi nyaho, dia saya Adan langsung ke Pak Ustad, anu boga wewenang, dan Pak Ustad sebagai MUI punya wewenang gitu, ya, lalu bisa ke Pak Ustad diselesaikan, bisa diselesaikan, lalu Pak Ustad bisa menyelesaikan mungkin langsung ke Kapolsek gitu aturanana maka ngomongkeun kagorengan baktur seperti kitu gibah seperti kitu eta dimenangkeun sabikeun kamaslahat saran umat jadi kabeh gibah teh haram dilarang
coba lamun KBG bah dilarang ya. Orang berarti sarua jeung tujuanna pikeun ngamaslahatkeun umat tapi haram nya tah termasuknya. Jadi pikeun kamaslahatan umat eta gibah teh diperbolehkan itu, bahkan dianjurkan karena untuk kemaslahatan umat. Karena lamun diantep terus diantep, semakin diantep tungtuna makin berkembang lah, justru makin besar masalahna ngariweuhkeun sararea. Teu kaop miara hayam imet gitu, teu kaop ayana cau arek panen diteangkeun peutingna ku batur pas isuk teh geus aek muludan cau mana ieu teh kapenting si cirian ya. Nah, seperti gitu. Nah, ya salah satu wasiat ti Kanjeng Rasul kembali tentang hifdzil lisan, ngajaga lisan. Da dina masalah gibah mah berkaitan jeung naon? Jeung lisan. Lisan teh daging tapi tidak bertulang, bisa ngaler ngidul, ngulon, wetan, tah lisan tah. Ya, lisan tah model kitu. Makanya lisan itu adalah daging yang tidak bertulang. Artinya sebagai silokana bahwasanya lisan itu terkadang bisa merubah A menjadi B, B menjadi A, menjadi C, menjadi D. Artinya bisa ngomongkeun sesuai jeung faktana ataupun itu sesuai jeung faktana. Artinya bisa ngomong jujur, bisa ngomong bohong, ya, bisa benar, bisa salah. Itu lisan tah. Ngoleorna lisan. Lisan oge termasuk anggota anu paling banyak berperan dalam dosa perdosaan. Paling banyak berperan lisan. Lisan mata, mata turun ke hati, hati keluar we kana letah. Jeung deui setiap ucapan, lisan teh nya, setiap ucapan ibarat jamparing, anak panah. Anak panah ketika sudah melesat, belesat, bisa mal dicokot. Nancleb, ceb. Kira-kira gampang atau hese dicabutna? Hese. Biasanya jamparing masuk air ruhitna. Ketika nancleb, celeb, dicabutna ada hese. Ketika dicabut, rusak loba. Lukana. Ya. Ucapan yang dikeluarkan seperti itu. Jadi ucapan yang sudah keluar akan susah ditarik kembali. Ketika ucapan itu sudah melukai hati, akan tidak mudah untuk mengobati hati yang sudah luka oleh ucapan tersebut. Hati ibarat kaca, kalau sudah pecah maka susah untuk ditambal. Sudah ditambal, dilem, bisa dilem rapat deui, tapi tetap ada asar, ada retakan. Retakan harus dilem eta rapi, tetap ada asar. Asar itu apa? Asar bekas. Ya, tidak sepenuhnya hati itu akan utuh kembali, gitunya. Ucapan itu ketika sudah pecah, sudah rusak, dilem, ya, kembali utuh, tapi tidak kembali bisa sembuh, tapi tidak akan utuh. Artinya kembali sembuh, tapi tidak akan utuh. Artinya akan meninggalkan bekas yang tidak akan hilang. Cok kaca pecahkeun, dilem, normal deui, hilang emang lagi, ya, retakan naon tah si nana ieuna geus katutup, ya, sudah tertutup, tapi kira-kira ada gak bekasnya? Nah, hati seperti itu. Nah, makanya ya, hati-hati mengucapkan ucapan yang memang bisa melukai seseorang, gitu. Karena ucapan itu akan susah untuk ditarik kembali. Ibarat apa? Ibarat anak panah yang sudah melesat, kecuali anak panah di talian. Anak panah di talian anak panahna, tapi
biasanya gitu, anak panah itu ada ruhitna gitu, ruhitna. Karena untuk melukai mangsa gitu. Beda dengan latihan panahan gitu ya. Latihan panahan karena kan biasanya panah itu digunakan dulu sehingga Rasulullah SAW mensunahkan kita sebagai umat Islam itu untuk belajar, 1 berenang, 2 berkuda, 3 memanah. Tujuannya apa? Untuk melatih kita dalam berperang. Itu. Berkuda, ketika berperang menggunakan kuda, kemudian menggunakan panahan gitu. Akan disunahkan gitu. Ya. Karena untuk berperang membela agama Islam. Lamun Islam tidak belajar dalam berkuda dan juga memanah, bagaimana untuk melawan orang-orang yang memusuhi Islam gitu. Artinya melatih jadi tentara lah ya, jadi tentara seperti itu. Nah, kemudian salamatul insan fi hifdil lisan. Salamatul insan fi hifdil, selamatnya seseorang itu karena menjaga lisan. Jadi jalma bisa cilaka lamun kulisana. Jalma bisa cilaka kulisana. Jalma oge bisa salamat kulisana. Aya ucapan bohong anu dimenangkeun, bahkan diwajibkeun. Jadinya mana ucapan bohong anu dimenangkan bahkan diwajibkan idis? Di antarana ilustrasina aya jalma anu nyolong. Ya, jalma nyolong. Tuluy kanyahuan. Gunung ngaronda. Wah, diudag-udag. Nah, bari mau bedog, pokoknya non benang dipaehan. Wah, artinya non benang dipaehan, mau bedog, benang dipaehan. Pokoknya mau esot dipaehan tiduruk. Berarti bersangkutan dengan nyawa. Lupa tetanu maling teh. Asup ka imah hadis. Ya, asup ka imah hadis. Bantuan orang. Ya. Orang yang selamat. Kajenting ke geus lamun salamat dibawa ke kantor polisi daripada orang benang keluarga bakal dibunuh. Disebutkan ku hadis. Warga nyaharep ka hadis. Dis, ningali itu tadi aya jalma. Hadis teh kumaha? Lamun hanya sapotong gitu. Bahwasana harus berkata jujur. Tidak mempelajari tentang ucapan bohong yang dibolehkan bahkan diharuskan, otomatis ada wah itu aja nyorong di jero pasti naon tah akhirnya ngalayang tah nyawa jalma eta. Namun sapotong memahaminya, tapi lamun adi sudah berpikir sudah memahami, teu ningali dah, teu ningali padahal emang adis nyaho ai jalma di jero disalamatkan gitu ngabohong, tapi engke intina nggak bohong eta pikeun nyalamatkeun heula nyawana tagis di mana beres nya eta jalma langsung dibawa ke pihak anu berwenang gitu, ke polisi gitu, langsung diselamatkeun. Jadi nyalamatkeun nyawa seseorang dengan ucapan bohong itu diharuskan ya, diperbolehkan bahkan diwajibkan karena urusannya nyawa tuh tina ucapan eta bisa selamat. Ya, oke dina ucapan bisa celaka lamun diomongkan secara jujur dibunuh dah alita kene. Tapi lamun diomongkan dengan berbohong berdalih bahwasana tujuanna pikeun nyalamatkeun nyawa seseorang maka selamat tuh itu tina ucapan kene. Makana aya peribahasa ucapanmu harimaumu. Artinya nandis ucapanmu
harimaumu. Artinya ucapanmu bisa memakan dirimu sendiri. Ya, ucapanmu bisa memakan dirimu. Artinya ucapanmu bisa membahayakan dirimu sendiri. Sok, ayeuna hadis amak ke seseorang, ya, amak ke seseorang sampai berkata kasar, wah, dijejele. Orang yang diomongin, orang yang dimarahin oleh hadis dengan ucapan kasar tidak menerima. Akhirnya dia mengeluarkan uang yang banyak untuk menyewa seseorang untuk membunuh hadis. Bisa seperti itu? Bisa. Berarti ucapanmu harimau dapat membahayakan itu. Makanya kudu menjaga lisan, hifdzul lisan. Utama ketika seorang menjadi pendai, penceramah, harus dijaga, pertimbangkan. Makanya Rasulullah SAW memberikan pituah, sok ketika ingin melakukan satu hal, baik itu ucapan ataupun tindakan, pikirkan terlebih dahulu, timbangkan terlebih dahulu, banyak manfaatnya atau banyak madaratnya, baik itu dalam segi ucapan ataupun dalam segi ketika ditimbang-timbang banyak manfaatnya, madaratnya pasti ada, maksudnya negatifnya pasti ada, tapi lebih banyak positif, maka laksanakan karena lebih banyak positifnya. Tetapi ketika ditimbang lebih banyak negatifnya, madaratnya, maka tinggalkan. Tuh, baik secara ucapan ataupun tindakan. Makanya jadi santri mah kudu bisa pindah cai, pindah tampian. Peribahasa kolot, ya, pindah cai, pindah tampian. Hadis tradisi di pesantren seperti ini. Ketika pulang ke kampung, sesuaikan tradisinya. Di kampung seperti apa? Gitu. Ya. Misalkan tradisi wiridan di sini seperti ini, di kampung sesuaikan. Tradisi wiridan di kampung seperti apa? Ketika ada yang kurang, ditambahkan. Tanpa merubah susunan wiridan di kampung tersebut. Tradisi tahlilan di sini seperti ini, di kampung seperti apa? Jangan merubah, tapi bisa ditambah gitu. Jadi kalau pindah cai, pindah Jadi tradisi di dia di Cibadak, tradisi yang ada di Cikidang, otomatis ada perbedaan tadi. Ada. Maka mana yang harus lebih diutamakan, tradisi di Cibadak apa tradisi di Cikidang, di tempat di rumah? Maka harus diutamakan adalah tradisi di Cikidang. Nanti dengan berjalannya waktu, masukkanlah tradisi di Cibadak untuk menambahkan, untuk melengkap atas. Nah itu penting. Jadi santri mah kudu pindah cai, pindah tampian gitu. Ulah kuku, wah urang lah tiba lagi kieu, keur ngajian oge kieu, tungtungna lain diterima ku masyarakat, bahkan ditendang ke masyarakat. Ulah sampai gitu. Jadi santri mah kudu pinter, ya, pinter segala rupa, pinter ngabohongna. Maksudnya pinter ngabohong model kumaha hadis, pinter ngabohong model kumaha hadis. Di dia maka dul, tara tahajud, tara duha, balik we ka imah, dahuan tahajud, duha, gitu atuh. Nya, pada mau di kobong gitu kadua, di mana teh rajin alus gitu mah. Ya. Jadi nengkena bau-bau daripada teu bau-bau acan. Ulah sampai tikan penyebutan santri 2 kali. Eta mah santri-santri model kitu teh goreng. Bahasa kitu teh. Nya dan santri teh model kitu, santri-santri eta taraday ke masjid, salat dengan masbuk we jeung masbuk, salat dengan akhir we jeung akhir, salat dengan di imah we jeung di imah tah ulah kitu. Nya, di kobong sakadua model kumaha sok salat naon tah. Sok salat masbuk atau salat di kobong gitu nya. Ai balik ka imah mah adan atuh pangheulana. Ulah adan pangheulana kita. Eta waktu salat adan atuh, adan pangheulana teu meunang nya. Karena aya anu memahami salat utama di awal waktu. Ya. Sampai ketika wah, salatnya kudu di awal waktu ya. Asup waktu salat langsung salat gitu. Sehingga diposisikanlah adan teh di luar tengna waktu
pikeun ngejar naon awal waktu lain gitu. Jadi lain ayeuna teng teh langsung kudu langsung salat gitu nya. Tetap sahna adan duhur, sahna adan asar itu di mana masuk waktu salat gitu. Lamun duhurnya adan duhur sah ketika masuk waktu duhur. Di luar waktu duhur sah. Pikeun adan duhur gitu. Jadi Allah dipahami utama waktu di awal waktu suatu di mana teng langsung sholat gitu. Ya, sehingga sholatnya dibagi tiga waktu atau 3 waktu kategorinya. Pertama awal waktu, pertengahan waktu, akhir awal waktu. Artinya menang fadhail, pertengahan menang rahmat, nu akhir menang pahampura. Jadi tilu waktu nage menang naon tah? Menang ganjaran gitu. Ya, menang ganjaran. Nomor pertamanya menang fadhail, nomor kedua menang rahmat, ya katilu menang pahampura. Anu teu menang ganjaran mah nya anu teu salat gitu. Ya anu teu menang ganjaran ya anu teu salat. Eta. Jantan net. Jadi sebagai salah satu wasiat Rasulullah kepada Sayyidina Ali dalam upaya untuk menjaga lisan, ya, untuk menjaga lisan, karena pengaruh lisan itu luar biasa. Nah, Lajeng, ya Aliyu ma khalaqallahu fil insan afdala minal lisan bihi yadkhulul jannah wa yadkhulun nar fasjunhu fa innahu kalbun. Ya Ali, hei Ali, ma khalaqallahu fil insan, ma khalaqallahu fil insan, tepati-pati Allah subhanahu wa ta'ala nyiptakan manusia afdala minal lisan, yang lebih utama daripada lisan. Bihi, dengan lisan, yadkhulul jannah, dapat masukkan seseorang ke dalam surga, wa yadkhulun nar, dan dapat pula masukkan seseorang ke dalam neraka. Ya. Fasjunhu fa innahu kalbun, maka penjarakan lisanmu, ya. Penjarakan lisanmu, fa innahu kalbun, sesungguhnya lisanmu itu adalah kalbun, anjing, seolah-olah seperti anjing gitu. Ya. Nah ini wasiat Rasulullah kepada Sayyidina Ali. Tidak semata-mata Allah menciptakan manusia, ya, yang paling utama dalam diri manusia itu adalah lisan, ya. Lisan, karena dengan lisan dapat masukkan seseorang ke dalam surga Allah. Mana lisan yang dapat memasukkan seseorang ke dalam surganya Allah? Adalah lisan yang mengucapkan perkataan yang baik. Dan dengan lisan kita melafalkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Keimanan itu adalah merupakan aqwalun bil lisan, aqwalun bil lisan, diucapkan dengan lisan, kemudian aqwalun bil lisan, iqrarun bil lisan, diikrarkan dengan lisan, kemudian diyakini dengan hati, wa'tiqadun bil qalb, ditekadkan dalam hati, kemudian wa amalun bil arkan, diamalkan dengan perbuatan. Itu imannya. Jadi iman itu pengucapan anak, kemudian keyakinan anak dalam hati. Jadi bukan hanya diucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul ayatina hate itu, ya. Kemudian wa amalun bil arkan, diamalkan ku hatena gitunya, diamalkan ku perbuatan, amalkan ku anggota badana. Nah, penting. Jadi tilu fase anu harus dilalui orang anu beriman. Pertama, aqwalna, ucapanana,
kedua hatena, ya, ketiga anggota badana. Jadi harus bekerja tiluanana ulah sampai tikan salah sahijina dihilangkan. Tentunya acana lisannya misalkan gangguan tidak bisa berbicara dengan hati itu mah langsung dengan hati dengan perbuatan. Lisana bisa berbicara, hatena terfungsikeun teu bisa eta mah. Teu bisa mau mungkin jelema teu bisa mungsikeun hate gitu ya, ataupun hatena mah aya tapi tidak meyakini mau bisa deh tersinkron gitu. Jadi lebih condong dalam hati karena hati merupakan pembuktian langsung ku Allah ditilain lagi lain ku malaikat ku Allah. Sebab malaikat mah tidak akan mengetahui hati seseorang. Nah, gitunya. Dina ucapan, kemudian yakini dengan hati, amalun bil arkan. Buktikan ku amal perbuatan. Naon buktina jalma beriman? Melaksanakan sholat 5 waktu, melaksanakan puasa di bulan Ramadan, mengeluarkan zakat, kemudian melaksanakan haji ke Baitullah bagi orang yang mampu di perjalanan. Itu eta rupa tina iman. Makana arkanuddin salasah. Arkanuddin salasah. Arkan atau rukun agama itu ada 3. 1 al-iman, 2 al-islam, 3 al-ihsan. Anu mana tilu-tiluanana kudu dilaksanakeun karena itu merupakan rukun agama, tiangna agama. Iman ya, iman itu dengan pengucapan tadi teh keyakinan hati, amalun bil arkan, pembuktianana actionna tina iman eta ngalaksanakeun anu kadua, arkanuddin anu kadua, rukun Islam yaitu syahadat, syahadat. 2 salat, puasa, zakat, munggah haji ka Baitullah pikeun jalma anu mampu. Ihsan anu katilu, anu terkadang sok dilupakeun seakan-akan cuma 2, iman Islam cukup padahal aya hiji deui ihsan. Ihsan itu anta budallaha nandis tak hafalan dan apa Caca ihsan apa ihsan memang ihsan lain Rin nggak tahu harus tahu. Ihsan itu anta budallaha ka'annaka tarahu wa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Itu definisi ihsan. Kira-kira orang geus ngalaksanakeun can ya ihsan. Ya. Anta budallaha ka'annaka tarahu wa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Fa innahu yaraka. Anta budallaha beribadah kepada Allah ka'annaka tarahu seakan-akan kamu melihat Allah gitu. Wa illam takun tarahu tapi kalau kamu tidak melihat Allah fa innahu yaraka maka sesungguhnya Allah melihatmu. Itu ihsan ya, ihsan pentingnya udah hafal definisi ihsan, anta budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Ibadah kepada Allah. Jadi ihsan itu adalah puncak dari arkanuddin gitu, puncak rukun agama. Makanya ketiga ihsan yang terakhir anu memang suka dilupakan gitu ihsan teh. Jadi orang ngalaksanakeun pembuktian arkan teh, pembuktian ayeuna rukun anu kadua nyata Islam teh
bukti bahwasana orang iman ka Allah ku ngalaksanakeun salat, puasa, zakat jeung haji itu harus ihsan. Harus ihsan. Seakan-akan orang ketika sholat teh seperti melihat Allah. Tidak melihat Allah, tidak mampu gitu ya. Meyakinkan bahwasana kita melihat Allah, maka yakinkanlah bahwasanya Allah selalu mengawasi. Allah selalu melihat kita. Artinya khusyuk dina salatna. Tah makana dina ihsan aya disebut ilmu tasawuf gitu. Pembersihan hati, pembersihan jiwa. Jadi itu ilmu tasawuf. Lamun iman mah disebut dina ilmu akidah, lamun Islam mah dina ilmu syariat, lamun ihsan mah dina ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf kayak itu nangkin tarekat, hakikat, makrifat. Itu. Hanya jauh kan ya pembelajaran. Tapi intinya dina tasawuf eta aya tahalli, aya takhalli, tajalli. Nah, ya, tahalli, tajalli. Lamun takhalli mah orang ngebersihan lah. Ngebersihan sifat-sifat anu goreng. Ya sifat hasud, ujub, riya, takabur, khianat, namimah, gibah. Nu itu tah leungit kabeh dibersihan. Tahali mah orang ngasupkeun anu alusna. Pan geus bersih ya. Sakeun ayeuna ya naon tah? Lantainya geus bersih. Tinggal asupkeun karpet pasangkeun gitu supaya rapi gitu. Tangis puncakna tajalli. Tajalli mah hadirna Allah gitu. Jadi seakan-akan merasa orang teh selalu diawasi ku Allah dina setiap ibadah teh, setiap gerak-gerik teh. Ya, puncakna eta mah. Nah, kudu melewati heula takhalli jeung tahali heula. Urang mantau kene ya takhalli ge can bisa. Artinya can berupaya ngabersihan. Misalkan ya lantai loba ti kotokan, aya ti kotok, aya ti embe, aya ti cak-cak, aya kotor sagala rupa di letak aya di dia. Tah teh kudu diempelan lah bersihan lah. Tah takhalli eta. Ya. Pembersihan lah hasud, ujub, takabur, riya, namimah, gibah. Ya. Jeung sagala rupa nu goreng, akhlak-akhlak nu goreng dibersihan. Tah geus bersihan pasangkeun karpetna. Pan teu aya teh sayana lamunna loba ti kotok, loba sagala rupa ya. Nanti diasupkan weh. Nanti karpet otomatis ke jadinya jadi bau gitu. Jadi bersihan, asupkan eta tahali. Tahali teh masukkan akhlak-akhlak anu sae dieusi tah. Pan geus bersih tinggal eusi kudu sae gitu. Tangkina tajalli bakal bijeu tajalli eta. Eta konsep ihsan gitu nya. Jadi puncaknya seperti gitu ihsan nya. Dimulai tahali, tajalli ketika potensi orang teh aya di dieu sadayana. Nya, potensi orang goreng, potensi orang hade aya dina diri orang. Potensi akhlak anu awon, nya, lah potensi akhlak anu awon aya dina diri orang. Hasud, iri, dengki, ujub, takabur, riya, khianat, namimah, gibah nanti. Oh loba. Tah, aya dina diri orang. Aya oge potensi orang hade. Ya. Jujur, sabar, tawakal. Nanti akhlak-akhlak nu hade aya dina diri orang, akhlakul karimah. Jadi potensina aya, potensi anu hadena, potensi anu gorengna aya dina diri orang. Tinggal orang sok nyeimbangkeun, lain nyeimbangkeun. Urang rek milih mana, arek ngagedekeun nu mana? Arek ngagedekeun potensi nu alus, apa arek ngagedekeun potensi nu goreng gitu. Nah, makanya orang dina Islam adalah merupakan konsepna petunduk orang teh. Tunduk ka Allah. Ya, tunduk ka Allah melalui ayeuna ngajalankeun syariatna Rasulullah. Anu memang pusatna ka ti Gusti Allah melewatena wahyu anu disampaikan ka Rasulullah nya dina Al-Qur'an. Itu petunjukna dina Al-Qur'an eta wahyu Allah. Islam adalah sebuah agama yang tunduk
akan aturan ti Gusti Allah. Aturan ayana ti Gusti Allah kemudian disampaikan kepada Rasulullah, dari Rasul disampaikan kepada umatnya. Maka sebagai orang yang beragama Islam harus menerapkan rukun agama yang 3. Iman, Islam, ihsan gitu. Ya. Nah, kembali karena materi. Dengan lisan dapat memasukkan seorang ke dalam surga, berkata jujur, kemudian melafalkan tasbih, takbir, tahlil, melafalkan kalimat-kalimat thayyibah dapat memasukkan seseorang ke dalam surga. Wa yadkhulun nar, dan dapat pula memasukkan seseorang ke dalam neraka ketika berkata dengan perkataan yang buruk, menyakiti orang lain, bahkan mengeluarkan kata-kata yang dapat mengeluarkan seseorang dari agama Islam, murtad. Coba, contoh misal seseorang mengatakan dina ucapan bahwasanya aku tidak meyakini tidak adanya Tuhan, dengan konsep bla bla bla. Nah, itu adalah ucapan yang dapat memasukkan seseorang ke dalam neraka karena menediakan Allah, tidak meyakini adanya Allah, tidak meyakini adanya Tuhan semesta alam. Itu dina segi ucapan yang dapat memasukkan seseorang ke dalam, ataupun dari melaksanakan atau mengucapkan perkataan yang menimbulkan pembicaraan keburukan orang lain, dalam artian ghibah. Dengan ucapan ghibah itu dapat memasukkan seseorang ke dalam neraka. Jadi dengan lisan ada potensi masuk ke surga, dengan lisan juga ada potensi masuk ke dalam neraka. Fasjunhu fa innahu kalbun, maka penjarakan lisanmu, sesungguhnya lisanmu itu seperti anjing. Kumaha anjing? Nyebut anjing ulah kabaturnya. Anjing ulah. Ya mah anjing. Jadi ibarat lisan itu diibaratkan anjing. Anjing ngagokuk, galak. Tapi lamun dicangcang hanya seukur ngagokungkul. Hanya cangcang ketahan. Lamun di penjara, maksudnya di kanangan, kira-kira bisa ngegel batur mah. Nah, lisannya gitu. Pas junhu. Jadi kudu di penjara. Jadi artinya dijaga supaya teu ngaroek batur. Gitunya. Tengoroes batur dengan lisan, tidak menyakiti hati orang lain, tidak melukai perasaan orang lain. Pas junhu, maksudnya dipenjarakan lisanmu, karena sesungguhnya lisanmu itu ibarat anjing. Kalau misalkan tidak di penjara, maka anjing tersebut akan menggonggong, bahkan menggegel menggegel orang lain. Itu kan seperti itu lisan. Jadi anjing ketika dilepas untuk gogok dari kanangan, lepaskan untungnya bisa melukai orang lain. Lisan seperti itu, galakna lisan teh seperti gitu, artinya seperti anjing. Maka jaga, ya. Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya Aliyu la tal'an musliman wala dabatan fatarji'al la'nata 'alaika wallahu a'lam bissawab. Sok, aya pertanyaan. Tanya jawab ya, no? Buka tanya jawab. Di dalam materi atau di luar materi? Silahkan. Dibuka termin pertama.
Termin pertama 2 pertanyaan. Boleh. Baik di dalam materi ataupun di luar materi. Sok dibuka termin pertama. Mental blockna hilangkan. Mental block. Belajar menghilangkan mental block. Mental block teh tidak ada interaksi. Era sieun. Nah, itu mental block gitu. Mental block memang menjamur di kalangan kita dengan mental block. Mental block teh tidak ada keinginan untuk bertanya, tidak ada keinginan menimbulkan sebuah pertanyaan atau pernyataan gitu. Kita menghilangkan dah belajar melawan mental block. Mental aktif. Jadi setiap ya langsung pulang, oh ada pertanyaan, berani kan. Kadang lo mental block mah ada pertanyaan teh aya dina hati teh loba bahkan, tapi Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz izin bertanya, perkawis gibah, ari gibah teh kan ngomongkeun kagorengan batur teh keng diwenangkeun ya, kecuali nu tadi terus dijelaskeun. Tari gibah teh saur Ustad tadi nyaeta ngomongkeun ka batur. Kumaha lamun gibah na teh misalkan kasal ka hiji jalma tapi kagorengan teh diomongkeun ka nyalira, ngomong sorangan gitu. Upami teh dikeluarkeun jadi kukulutusna hate. Tah kumaha Ustad? Syukron. Yang pertama. Baik, langsung jawabnya. Oke, pertanyaan yang bagus ya. Pertanyaan yang bagus. Kembali ke kita berbicara tentang gibah. Gibah teh asalnya kata goba yagibu. Nah, artinya membicarakan orang lain. Goba teh kan goib, yang dibicarakan itu tidak ada gitu. Jadi artinya membicarakan orang yang gaib, artinya batur gitu, membicarakan orang lain yang memang tidak ada orang tersebut. Beda lagi dengan membicarakan tapi orang ada gitunya, harapan temen gibah ngomong ke aya orangna gitu. Nah, masuk gibah teh adalah orangnya tidak ada gitu. Nah, kemudian gibah ini akan menjadi dikatakan gibah ketika dibicarakan pada orang lain. Adapun bicarakan pada diri sendiri malah gibah. Ngomong sorangan itu mah termasuk ke dalam gibah. Masuk ke dalam gibah? Teu. Hah? Atau ente? Atau sendiri atau apa beran? Atau berkecimpung sendiri gitu kan? Atau sampai mana awan? Itunya mana begitu, tapi ngomong ke sorangan kan jarang, tapi normal mah jarang ngomong ke sorangan gitu normalnya. Beda dia normal berarti itu mah burung. Biasanya orang gila ketika sudah tertekan dengan perilaku, makanya bisa orang yang hasud itu, orang yang punya sifat hasad gini, orang yang punya sifat bisa jadi efeknya kita tadi itu akan mengganggu pada akalnya gitunya. Orang yang hasad gus penuhan ku hasad mah kan, orang yang memiliki sifat hasad itu dia akan merasa tidak tenang hidupnya teh karena memikirkan kehidupan orang lain, sedangkan kehidupan diri sendiri tidak dipikirkan gitu, bisa menimbulkan kegilaan gitu. Nah, ketika enak orang normal berbicara sendiri itu tidak masuk ini ya kategori normal gitu. Biasanya kalau misalkan ngutruk sorangan gitunya, ngutruk tanpa dihadapan orang lain, itu seakan-akan pikirannya sudah terganggu gitu. Ya, pastilah ketika ayeuna membicarakan orang lain itu ya, ngutruk pasti di hadapan orang lain. Nah, makanya ketika masuk hadis pertanyaan tadi, ketika bicara sendiri itu tidak jadi masalah. Tidak jadi masalah. Artinya,
Tapi ketika ada upaya ingin menghilangkan, ya, menghilangkan orang lain artinya tidak suka kepada orang lain dan melakukan hal-hal yang sudah direncanakan untuk menyelakakan orang tersebut, nah itu masuknya karena kategori hasad gitu. Ya. Kategori hasad itu. Ada tujuan-tujuan ingin kepemilikan orang lain itu ingin hilang atau kenikmatan orang lain itu ingin hilang. Eta masukna kana hasad eta mah. Intinya ketika aya meluapkan kekesalan pada diri kesalahan kemudian berbicaranya sendiri ya. Nah itu menjadi enggak masuk ke dalam ghibah. Enggak masuk ke dalam ghibah. Itunya. Tapi biasanya masuk nangkin karena hasud, karena hasad gitu, karena hasad. Pasti kita nyata di najul hati teh ingin ada punya perasaan bahwasannya misalkan orang yang dipikirkan oleh kita kemudian dianggap buruk oleh kita, kemudian berkumpul dalam hati, pasti akan memunculkan perasaan ingin bahwasanya orang tersebut hilang, orang tersebut celaka, orang tersebut bla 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 dalam artian negatif gitu. Ya. Jadi termasuk kana ghibah ya teman teh. Asup kana ghibah teh ketika dibicarakan pada orang lain gitu. Ada lawan bicarana gitu nya. Ibaratnya ada lawan bicara. Kalau tidak ada lawan bicarana lain ghibah gitu. Kalau sekarang, zaman sekarang tidak ada lawan bicarana secara langsung mah. Ya. Tapi lewat tadi status WA, lewat media sosial gitu kan. Lewat media sosial itu bisa Facebook, Instagram, TikTok, live TikTok misalkannya. Nah, eta meskipun secara ayeuna dohirna langsung tidak ada, tapi kan dengan alat ini bisa menjangkau semuanya. Bahkan bukan hanya satu orang, dua orang, bisa jadi ratusan, ribuan, bahkan jutaan orang akan mendengar lewat media ini. Intinya alat elektronik ini. Justru itu dampaknya lebih besar. Makanya di antara tanda-tanda kiamat ketika fitnah sudah merajalela. Nah, fitnah merajalela. Digambarkan oleh para ulama seperti itu. Dan itu memang atas dasar hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau dulu belum kepikiran fitnah merajalela. Kalau sekarang kepikiran. Kalau dulu mungkin sebelum adanya ini lisan ke lisan, dan itu kemungkinan tidak akan menjangkau secara keseluruhan. Artinya susah untuk menjangkau sealam dunia gitu. Tapi dengan ini, ya, dengan ini dapat menjangkau seluruh dunia gitu. Dengan gus melewati akses-aksesnya ya. Tapi ini ada potensi bisa menjangkau dunia. Tapi dengan lisan ada potensi nggak? Secara langsung maksudnya tidak ada. Adapun memang harus dengan waktu yang lama. Ulang mapayan ayana saka ampung anggai udah weh. Kulisan gitu, ngomongan gibah ngomongkan batur atau fitnah gitu ke batur dengan lisan secara langsung ke orangna face to face kira-kira mahim wa sabulan. Hah? Saanggai udah ngomong seorang bisa jadi kan sebulan ya saanggai udah di Indonesia atau di Indonesia nya saanggai udah akhirnya kok kecamatan ya kabupaten ya provinsi nasional kira-kira berapa tahun dah dengan lisan secara face to face. Tapi dengan ini cukup hitungan detik dengan ini bisa jadi menjangkau dunia. Mungkin kalau oleh Mang Adan ya mau bisa menjangkau lah dengan posisi Mang Adan sekarang gitunya. Tapi lamun ku CR Cristiano Ronaldo nyampe masalah dunia dengan hitungan detik gitu kan. Potensi kan ada potensi dari sini ya,
potensi dari sini ada gitu. Maksudnya potensi lewat HP mampu dengan hitungan detik menyebar sealam dunia gitu. Sealam dunia teh bogan HP, anu bogan HP mah manyahoan gitu. Tapi tetap kan lamun hitungan naon tah persentase mah gitu. Hitungan persentase mah kan itu kan banyak sekarang itu lebih banyak orang yang memegang gadget seperti itu. Gitu, Haris. Ya, bade Itu nu diputarkan. bade naroskeun perkawis tobat kan dina syarat tobat teh hiji teh nanti teu balik deui ya kana nu dosa nu kamari tanda teh ayeut misalnya kieu Pak tobat jeung dosa deui tobat jeung dosa kumaha eta Pak jeung Terus gitu. Nah, dina taubat, ya, dina masalah taubat. Taubatan nasuha, tobat-tobat anu memang benar-benar itu ada syarat-syaratna dina masalah taubatnya. Tadi teh diantarana tidak akan mengulangi kembali dosa yang tadi perbuat. Tapi yang paling pertama nama an-nadam, nalangsa, merasa rugi telah melaksanakan dosa, artinya jadi merasa menyesal, ya, nyesal guysnya dosa. Terus ngazam, gitu. Ngazam tidak akan mengulangi perbuatan tersebut kembali, artinya itu tobat-tobat anu benar-benar. Kemudian akan meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tadi antara eta. Nah, kemudian aya anu taubat nyin dosa. Tah masukna kana kategori tobat samal eta mah. Ya. Tobat samal kumadis. Tobat samal mah coel deui kitu nya. Ada ieu mah coel deui tapi na asem ada coel deui teh tobat samal eta mah. Kitu nya. Tapi tetap ketika orang tobat ada dalam hati untuk perasaan untuk tidak mengulangi hal tersebut gitu. Adapun dina bukti nama nyieun di dosa, ya. Mungkin bisa jadi dosa yang sama, tapi sudah ada perasaan atau ngazam gitu dalam hati, beriktikad dalam hati untuk tidak melakukan hal tersebut. Tapi karena waktu demi waktu melaksanakan gitunya, atau melaksanakan ini perbuatan dosa sanes, ya taubat lagi gitu. Taubat deh gitu. Terus saya orang taubat seperti gali lubang tutup lubang, gali lubang tutup lubang, gali lubang tutup lubang. Jadi seperti itu terus ya. Tapi tetap diusahakan kudu bisa melaksanakan taubatnya dengan sebenar-benarnya taubat gitu, dengan syarat-syarat tertentu dari itu ya. Tapi ketika orang hal tersebut terjadi, jangan berhenti untuk bertaubat. La taqnatu min rahmatillah. Ya, ulah berputus asa dina rahmat Allah. Wa innallaha ghafurur rahim. Maka sesungguhnya Allah itu adalah zat yang mengampuni segala dosa. Rahim, zat yang maha pengasih. Jadi ulah boga perasaan orang menggeus kapalangnya dosa terus 13 dosa ulah putus asa dina rahmat Allah. Ketika orang rumasanya dosa, orang kembali di Allah, ya, taubat ke Allah. Ketika orang asum di dosa, taubat di Allah, terus seperti itu. Nah, mudah-mudahan tapi dengan dasar tidak istihza. Istihza itu ngenteng-ngenteng gitu. Orang mah gampang kayak tobat dewe. Tah itu ngenteng-ngenteng mah ulah. Gitunya. Jadi hilangkan dasar istihza. Nah, hati orang istihza, orang teu ngalalarakeun gitu. Tapi karena memang orang teh realitanya seperti itu, dosa di, maka ulah berhenti untuk bertaubat. Sehingga Rasulullah SAW mengajarkan taubat gitu. Mengajarkan taubat itu Rasulullah tidak kurang dari 70 kali
taubat, istighfar taubat gitu. 70 kali. Itu sekelas Rasul yang memang maksum, dijaga tina dosa leutik jeung dosa gede gitu. Yang maksum. Mau diurang anu loba dosana gitu. Ya, maka terus taubat, istighfar. Seperti itu dah. Sok, ada lagi? Cukup?